Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna 'alallah, la haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila khususon musannif hadal kitab Majmu'atul Aqidah Syekh Al-Hajj Khair Al-Qandi ghafarallahu lahu dzunubahu wa khususon ila arwai abi Bapak Haji Mastur bin Haji Madi bin Haji Halil, Bapak Haji Sutijo bin Arja, wa khususon ila arwai Umi Mahaja Marganda binti Haji Abdul Ghani, Mama Haji Kurniasi binti Haji Ilyas, wa khususon ila arwai Ustadi Kiai Haji Warakandi, Kiai Haji Toto Abdul Fatah, Kiai Haji Aib Kujali, Kiai Haji Aceng, Kiai Haji Syedul Wafa, Kiai Haji Inceng Abdurrahman, wa khususon man ajajani ghafarallahu lahum dzunubahum, Allahumma anfa'na bi ulumihim naf'an mubarakalana walidinika walinnasi ajma'in bi barakatumil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pasal kedua, muhal Allah henteu qiyamu binafsi. Muhal Allah henteu qiyamu binafsi nyaeta bogaeun tempat geusan matuh. Lamun teu qiyamu binafsinya atawa bogaeun tempat ngan teu puguh. Bogaeun tempat ngan teu puguh atawa henteu bogaeun bari butuh. Muhal mustahil Allah henteu dikidul di wetan bari Allah butuh kana pangancikan. Jeung mustahil muhal teh Gusti Allah ngabutuhkeun kana dat anu sejen pikeun ngayakeun. Itu. Dina johar tau jeung jauhar henteu kaikat ku makulat eta teh tangtu madung. Nu kodim kaikat ku makulat eta tangtu madung. Jauhar kabelit ku makulat eta tangtu maujud. Nu kodim henteu kabelit ku makulat
eta tangtu maujud. Pasal katilu dalil aklina qiyamu binafsihi kahiji dalil akli yen Allah teu butuheun kana tempat sababun Allah butuheun kana tempat eta sifat lamun kitu tangtu Allah sifat eta dageus kitu nu butuheun kana tempat eta mah sifat lamun sifat moal kaancikan sifat lamun sifat moal kaancikan sifat untuk kudrat iradat jeung saterusna alam kabeh teu aya tapi muhalna da bukti aya tapak kudrat anjeunna jadi tetap sifat qiyamu binafsina itu ceuk naon ceuk akal. Pasal kadua kaopat dalil akli qiyamu binafsina kadua dua dalil akli. Lamun Allah ngenggon cicing teh ngenggon teh dina hiyat jihad tangtu Allah anyar eta henteu lepat sabab nu ngenggon dinu anyar teh tangtu anyar sedengkeun mustahil mun Allah kitu kumaha anyar ari hiyat jihad yakin eta teh anyar sabab robah-robahan eta teu samar. Pasal kalimat dina bab qiyamu binafsi dalil katilu Allah henteu butuhun kanu ngayakeun Allah henteu butuhun kanu ngayakeun lamun Allah butuhun kanu ngayakeun nu ngayakeun ka Allah tangtu butuhun kanu ngayakeun deui daor jadina tasasul geusna kidam mustahilna. Pasal nu katilu terakhir pasal kagenep dalil nakli qiyamu binafsihi. Dalil naklina anu diambil tina salasios antarawis Al-Qur'an tanapi hadis ya. Dalil nakli qiyamu binafsihi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Teu aya deui pangeran angin Allah anu hirup teu aya kawitan Allah jumeneng kalawan datiah jumeneng teu butuh kanu sejen eta jumeneng sakitu ayeuna bahasa nih cok urang aos betna pasal kedua muhal Allah henteu qiyamu binafsihi muhal Allah henteu qiyam binafsi nyaeta bogaeun tempat kesan matu atawa bogaeun tempat ngantep puguh atawa henteu bogaeun bari butuh muhal Allah henteu dikidul diwetan bari Allah butuh kana pangancikan rejeng muhal Gusti Allah ngabutuhkeun kana data nu sejen pikeun ngayakeun catatan jauhar henteu kaikat ku makulat eta tangtu makdum nu kodim kaikat ku makulat eta tangtu makdum jauhar kabelit ku makulat eta tangtu maujud nu kodim henteu kabelit ku makulat eta tangtu maujud pasal katilu
dalil akli qiyamu binafsi kahiji. Dalil akli yen Allah teu butuheun kana tempat sabab mun Allah butuheun kana tempat eta sifat lamun kitu tangtu Allah sifat eta dageus kitu nu butuheun kana tempat eta sifat lamun sifat moakaan cikan sifat teu kudorat irodat jeung saterusna alam kabeh teu aya tapi muhalna da bukti ayat apa kudrat anjeunna jadi tetep sifat qiyam binafsina. Pasal kaopat dalil akli qiyam binafsi kadua. Lamun Allah ngonggon dina hiyat jihad tentu Allah anyar eta henteu lepat sabab nu ngonggon dinu anyar teh tangtu anyar sedeng mustahil mun Allah itu ari jihad yakin eta anyar sabab robah-robahan eta teu samar. Pasal kalima dalil katilu Allah untuk butuh kanu lamun Allah butuh kanu ngayakeun ka Allah tangtu butuh kanu ngayakeun deui daur jadina kasasul gusna kidam mustahilna. Pasal kagenep dalil nakli qiyamu binafsi. Dalil nakli qiyamu binafsihi la ilaha illahu wal hayyul qayyum. Teu aya deui pangeran angin Allah anu hirup teu aya kawitan Allah jumeneng kalawan datia jumeneng teu butuh kanu sejen eta jumeneng. Naukeun penjelasanana upami nu teu kahartos siap langsung tanya ke ulah manut wae nya da ieu mah kudu naon kudu kahartos. Pasal kedua mustahil Allah untuk qiyamu binafsih gitu urang di bahasa urangkeun mustahil Allah untuk qiyamu binafsih. Lamun henteu qiyamu binafsi eta bogaeun tempat. Ya, berarti bogaeun tempat. Jang naon, jang cici. Atawa bogaeun tempat ngan teu puguh. Di dieu. Ya. Atawa henteu bogaeun tempat. Bari butuh. Teu bogaeun ngan butuh. Model kamu teu bogaeun kursi lah aing butuh euy. Kursi kan teu boga kursinya. Tapi butuh. Leres. Nah, gitu. Mustahil. Nah. Allah henteu di kidul, teu di wetan, teu di kaler, teu di kulon.
Itu. Mustahil Allah butuh karena pangancikan jang tempat cicing. Mustahil. Nu matak lamun aya naon nu ngartikeun Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa Allah ta anjelain dieu ucang-ucang dina aras berarti butuhun kana naon kana jang pangancikan jang tempat dieu nya aras antak patojaiyah jeung sifat naon qiyamu binafsina Allah. Mustahil Gusti Allah ngabutuhkeun kana dat anu sejen pikeun ngayakeun diri na butuh anu sejen eta di mabutuh kana tempat jangan cik nama butuhkeun jang kanu ngayakeun manehna ngayakeun dirina duh butuh euy teu beda-beda naon anjeun butuh ka bapa jeung ka emak nya terus teu emak jeung bapa butuh ka aki jeung nini nah gitu. Pasal katilu dalil akli. Nah dalil akli qiyamu binafsin kahiji ayat 3 dalil. Kahiji dalil aklina yen Allah henteu butuhun kana tempat. Lamun Allah butuhun kana tempat. Ya, oke. Lamun Allah butuhun kana tempat atuh pasti Allah teh sifat gitu da anu butuhun kana tempat manaon sifat itu anu butuhun kana tempat manaon sifat aya ngaran sifat sing Allah kumahana ge moal kaancikan ku sifat deui dari sifat mah lain naon lain zat nya karena sementara Allah dat Allah itu namina dat kaancikan ku pirang-pirang sifat lamun sifat moal kaancikan ku sifat itu atuh meureunna naon Allah teu kudrat teu iradat naon sababna da Allah na ge tadi sifat nya tina naon tadi kininnya butuhun kana tempat atuh ngaran butuhun kana tempat mah Allah teh naon sifat lamun sifat atuh otomatis moal naon moal kaancikan ku sifat kudrat ku sifat iradat nya wah monya sifat cicing dina sifat nya engan sifat mah cicing dina dat. Nah gitu itu tah jeung satuluyna alam kabeh teu aya mustahil itu da bukti aya alam teu aya kabeh alam teu aya mustahil da gini ieu buktina aya ieu teh ngabuktikeun tapak kudrat anjeunna kudrat Allah dalam ku Allah tadi kudratkeun aya moal aya urang ge alam dunya ge moal aya gitu tah ieu teh ngabuktikeun yen Allah teh naon kawasa kudrat kersa iradat ilmu mengetahui basor tuh ngabuktikeun yen Allah teh naon nya punya kahoyong iradat kakawasaan, kemampuan, berarti loba sifat didinya. Atuh yakin lamun kitu mah Allah teh lain sifat. Berarti dat. Da ieu buktina alam. Geus aya ieu alam. Ku sabab ieu geus aya ieu teh naon tapak kudrat Allah atuh tetep naon sifat qiyamu binafsina di Allah. Nya tetap weh sifat qiyamu binafsina atuh moal lamun Allah sifat moal aya sifat qiyamu binafsinya gitu. Pasal kaopat dalil akli qiyam binafsi nu kadua lamun Allah cicing aya nggon teh
ya dina hiya jihad atuh tangtu Allah teh anyar. Jihad mana Allah cicing di luhur, Allah cicing di kulon, Allah cicing di kaler, pamananya jihad eta teh. Cek kabari 10 teh nya. Allah cicing di luar, Allah cicing di jero. Di luar naun, di jero naun di. Nah, lamun kitu butuheun jang tempat cicing jang cicing atuh meureun Allah teh anyar. Nya, anyar nu pangheulana mah tempat cicing. Pangheulana mah tempat cicing atuh Allah teh anyar. Itu kusabab anu ngonggon dinu anyar pasti anyarna. Pana disebut Allah anyar tadi Allah cicing di luhur, Allah cicing di kaler, di kidul, di metan upamana di luar, di jero, di luhur, di handap gitu. Atuh meureun Allah eta kabeh jihad eta teh anyar kan? Nya, lamun Allah butuhun kanu anyar berarti Allah teh anyar. Ya, berarti Allah teh anyar. Lamun Allah anyar atuh meureun butuhun kanu ngayakeun dari ngaran anyar teh mimitina teu aya. Jadi aya tina teu aya jadi aya butuhun kanu ngayakeun. Atuh meureun Allah teu butuhun kanu naon? Kanu ngayakeun saha? Ngayakeun Allah. Bisa jadi Allah nu kahiji butuhun kanu kadua, nu kadua butuhun katilu, katilu butuhun kaopat. Tasalsu mutar pemana nu kaopat butuhun kanu Allah kahiji bisa jadi daur. Sementara tasalsu daur eta mustahil duanana teu kaharti lamun Allah kitu. Terus teu kaharti jeung teu pantes di Allah kitu. Mustahil duanana we. Tah kitu. Nah, eta dalil akli anu kadua. Ayeuna dalil akli anu katilu. Lamun Allah butuheun kanu ngayakeun. Nyambung tinu tadi. Nya, nganggon dinu anyar berarti Allah teh anyar tinu aya ngaran anyar teh tadina eueuh jadi aya tina eueuh kan jadi aya berarti butuh kanu ngayakeun nganyarkeun. Ayeuna nyambung lamun Allah butuh kanu ngayakeun nu ngayakeun ka Allah butuheun deui kanu ngayakeun. Heeh. Deui kitu bersambung atuh bisa jadi tasalsul. Kan gitu. Sementara Allah geus ditantukeun kidam. Diulah nya kidam mustahil atuh ari kitu Allah teh naon? Butuheun kanu ngayakeun. Ku sabab kitu yakin Allah teh naon? Qiyamu binafsi. Dalil naklina la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Itu teu aya di pangeran angin Allah anu hirup, teu aya kawitanana Allah mah teu aya. Gitu. Tah eta teh jumeneng kalawan datiyah jumeneng. Allah teu butuhun kanu sejen. Jadi makna nak qiyamu binafsi teh Allah teu butuhun. Teu butuhun kidul, teu butuhun kaler, teu butuhun luhur handap kulon wetan. Jero luar teu butuhun, antara pisah teu butuhun. Naon mah teu butuhun? Da eta nu Allah. Da Allah mah maha beungan teu butuh da eta nu. Teu beunang modal anjeun nya. Modal anjeun ayeuna boga naon? Boga kitab Majmu'atul Aqidah. Dan dibere deui butuh teu. Tuh urang geus boga nya. Da kitu, da geus boga urang.
teu butuh deui lah lieu-lieu loba-loba teuing kan gitu leuy. Da geus boga mah teu butuh. Teu beda mana geus sawareg ari buka gini nya. Geus wareg geus penuh butuhan kana cai. Henteu dibari ieu arek kolek butuhan mah. Ih can kadahar ieu kolek moal engke we pinuh. Da gaduhun teh gaduh ka wareg. Tah gitulah ya. Jadi simpulkeun we yan qiyamu binafsi teh Allah teu butuhan karena naon? Karena hiya jihad di antaranya. Paham? Mudah-mudahan sing manfaat sing maslahat sakitu heula bahasan waina bisi lieur teuing. Insyaallah isukan kana naon alasan kunaon sabab ayen sifat qiyamu binafsi diasupkeun kana golongan salafiyah. Nah nya insyaallah mudah-mudahan aranjeun sing sarehat paranjang yuswa barokah melikna rizkina ilmuna nya anu laras yakin ti Allah ti Rasulna sok sing yakin dina mana sing sumaramah kana jiwa anu lepat mah lepatkan ka bapa sorangan ulah pirang-pirang tawafukna bisi kirang ngartos isa engke bade isuk pagatona reskeun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masih pertolongan, masih taufik sareng daya ka urang sadayana. Amin ya rabbal alamin wallahu alam bissawab.